Ini parah nih. Cih, sia mah aing mah katipu ku Mang Jack nya. Ah, aing ngogok ka aing mah Mang Jack nang susul. Di mana Mang Jack nya? Yap. Kumaha apa ieu teh disiksa wae? Siksa. Mau jalan-jalan yuk. Kemana? Ke Tasik aja. Bingung teh, ka Tasik euy. Aing teu boga duit. Hayu atuh. Kalah kaca heula sakadang. Pak minta duit, Pak. Ka duit jeung naon? Ek meuli manuk. Ih, maneh, Mbak. Aing mah. Manuk segala tuh. Sabaraha? 30. Ya. 10 deui atuh tah. Segala pisan teh teu boga duit. Nuhun nya. Pak, ke mana? Ulin atuh jalan-jalan, da aing mah payu. Ah, si Faisal meni jealous ka aing. Ya, ek aya ka mana si Faisal? Saha nu maot? Duh, aing moal nyambung. Ya, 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 ya. Narempo si Faisal. Si Faisal mah keur ngalayat jeung kabogohna bieu. Ngalayat jeung kabogohna pan ka aing teh minta duit ek meuli rokok cenah. Naik ngalayat bener? Henteu ketang, ek ulin jeung kabogohna. Oh, si kehed dia teh minta duit ngomong ek meuli rokok, nah kenapa mau bawa awewe. Kamana mau rapia jeung naon, Burik? Ih, gue ge aing dititah ku maneh sal. Titah meuli rapia duitna ke di mana cenah? Diborong. Ji, da bapak aing jeung naon nya? Nyaho sa euy da aing dititah ku bapak maneh we. Mau duitna di mana cenah? Untuk sabarahaan, Burik? 50.000 kabehna. Oh, Nah, iya tuh. Oh iya tuh. Nuhun salnya. Ah, Abdi kagawean udah sisa. Tempura sama yang dibohongan ku aing sah. Wong anak, bawa maneh ge ayo ka aing ngomong aing meuli henteu. Anak gereng dibalasna. Saha ya zamannya nu kieu euy. Pak, ya, namanya mama warapia eta nu si Burik. Nah, kapan cek si Burik di tadi duitan ku bapak? Ye, lajeng naon aing meuli rapia sia mah? Jeh, nah bapak teu nitah ngaduitan ka si Burik. Hanteu lajeng naon aing meuli rapia tadi ge aya ka dia si Burik teh. Tawaran rapia lajeng naon cek aing teh rapia. Ye, si Burik nyebutkeun di tadi duitan cek bapak. Hah, nipu si kehed. Sia mah beunang katipu ku si Burik atuh. Mang Jack ka mana goblok teh nya Mang Jack euy. Teuing, urang Ka aing teh jangjina ayeuna pokona mek bayarna teh kamari kurut kurang HP teh. Kesan kaciri ulin-ulin Sal. ka mana ya? Atuh tagih we ku maneh. Ah, moal ribu. Moal jig. Sabaraha kitu? 200 deui di Mang Jack jig. 200. Heuh engke dibere di buruan kalem. Di buruan sabaraha? Lah sabaraha we atuh jig teh ulah hitungan ka kolot mah. Gocapnya. Heuh heuh. Oh. Ampun, teuing anak aing si Faisal pira titah nyokot duit sakitu ge di Mang Jack mah kudu diburuhan si koplok. Di duit pisan nya. Ampun. Lieur aing. Kalau itu ngopi tuh, Bang. Bah, bah, ek mau duit cenah cek bapak. Eh, sabieu karek ku bapak maneh dicokot. Pulang ge acan ka abah 50.000 deui. Eh, geus. Yeuh, ngarah bapak maneh teh bulak-balik ka dieu. Geus we. Nu 50 ku maneh heula we pulanganna dieu. Ah, bapak aing, kok nitah nyokotnya? Tapi enggeus ku manehna. Oh, pulangna buru ti maneh heula we sal. Ah, iya mah kumaha yeuh? Heeh, ke tagih we ka bapak maneh. Heeh. Nuhun sal. Heeh, katunya. Sami-sami sal. Dek, kan tadi kamu ke bapak minta jajan. Nih sok jajanin. Yuk ke warung ya. Heeh. Aya keur jajan budak. Haha, nuhun sal. Pisang teh udah pisan Heuh, lah pisan kehed teh nya ka mana heula. Yuk tah tah tah. Aku mah bapak mah. Nah nitah nagih. Pan heuh aing nitah nagih na kumaha mana lila pisan maneh mah. Jih, pancen cek Mang Jack. Enggeus ku bapak. Malahan mah pulangna dibawa nu uing ge gocap. Cih, sia mah aing mah katipu ku Mang Jack nya. Ah, aing ngogok ka aing mah Mang Jack nang susul. Di mana Mang Jack nya? Ya, Kumaha apa ieu teh disiksa wae? Siksa. Eh ka mana? Erek nambal ban dititah ku bapak urang, Mang. Hah, Faisal? Alah, aing mah euy. Yuk ban alus keneh dijual. Wah, sana kamu kemana ieu? Cik sakalian jang ulun motor ieu kieu dijual teh. Ek ditambal. Motor dijual aing ngabeja mah maneh teh ngamuk. Huh, aing maneh euy. Ek ditambal. Beuh, nyebut teh Ki Ajar Bangor, montong Paisa. Kok dirasa sia teh? Yo, Mang. Ieu mah ek ditambal ini ek dijual. Ih, nah kalah ceurik ini. Coba kalau dirasa. Aing bapak mantan. Hampura, Mang. Hampura, hampura. Yo. Hampuranya. Anjing, oh sauluan. Anak jeung bapak teh. Anjing, oh sauluan anjing. Bawa jalan. Hampura, hampura. Dulu tak sabar aing. Hah? Ih, sia teh. Banyak ada jumlah gitu. Lah, ditambal we ieu mah. Ye, Faisal ngacan indit maneh. Acan. Ih, nah aku lain gerak gewat jeung gerak indit burit mantan. Iya iya, Mang iya lila ku sama. Nah, naon saring? Tah anak maneh rek ngajual ban, ku aing dibejan. Nah kalah ka ngagencet ku ban cukur aing nyeri. Lain kita apa kurang naik nambah gitu aku bapak. Wah, moal nyambung jeung duki mancing gerak indit we. Kalau mah wae eta tadi lah. Anjing saruanga. Cek aing tambahan ceuli sia kuyuk. Tah, gitu yo. Coba tahan anak sia nya. Aing balik ke lo. Sia nu kudu diwarah kunyuk.